ku tulang korma sagede-gede bitis, ku kayu, ku batu ngabelaan urang nu kara dieu. Kunaon ari umatna di titah Rajaban satahun sakali bayar 200.000 teu lunas teu kahar ge. Teu kahar ge urang jangkilang jarang sia. Mikir make polok. Rasul mah dibaledogan tuh ku batu. Rasul mah dibaledogan ku tulang korma ngabelaan orang terus-terusan. Ai umatna di titah muludan. Wong nyumbang muludan setahun sebalen kok. Di 200.000 cuma lunas. Ih aneh sih kita. Ari ngomongnya bener, pengen disapaati karena Rasul. Iya tak? Woi bener toh. Ih aya di titah Rajaban, lain di titah perang-perang acan, di titah nyumbang Rajaban 200.000 kena lunas dikabarakeun polok. Jurik. Di bab-bab yang penting orang ini. Terus 2 menit deh. Kumaha Rasul ngadoana asallahu an yakhruja min aslabihim man ya'budullaha wa la yusyrika bihi syai'a. Cek Rasulullah Gusti muga-muga Gusti ngaluarkeun tina 3 wekasan orang-orang Thaif, ngaran kampungna Thaif, ngaran sukuna Thaqif. Moga-moga Gusti ngaluarkeun ti keturunan Bani Thaqif man ya'budullaha, anak incu aranjeuna anu nyembah ka Allah Subhanahu wa taala wala yusyriku bihi wala yusyrika bihi syai'a, jeung teu musyrik ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ayeuna orang-orang Thaif Islam sadayana alhamdulillah. Rabbana apa artinya? Tidak pengalaman ieu. Sanajan jelema hewaeun ka urang, doakeun mah endah bae. Ulah teu didoakeun teh endah. Sanajan jelema nu hewa ka urang, nu pernah ngeluh makan haram jadah doa. Didoakeun urang teh endah bae, doakeun mah. Sanajan eta jelema hewaeun ka urang. Sanajan jelema pernah nyeri ka urang, ulah ngadoakeun teh endah. Kumaha Rasul? Tuh. Asallahu ay yakhruja min aslabihim man ya'budullaha wa la yusyrika bihi syai'a. Geus urang ge kata-kata aya jelema nu hewa ka urang, doakeun mah endah bae. Ulah pan lain. Jelema hewaeun ka urang, laju menang cilaka. Woi, nyaho teh dia. Si anu teh anu hewa ka dia pori, geuring parah. Kawalat ti aing eta jeung. Bangsa tan ngomong laju main walat beta hirup. Pan udah maju gitu bae. Aju sohor bae, bener teu? Dasar jelema hewa ka urang menang musibah, karasa dia, kawalat ya aing, karasa utang kudat dia. Loh. Tapi urang wajar manusiawinya, ngan urang dari pelajaran contoh kumaha Rasul ngadoana. Ya Allah, para hadirin wal hadirat, tidinya Rasul, para hadirin, kahulang bae kieu. Para jamaah sadaya, tidinya Kanjeng Rasul didongkapan malaikat malakul ard, hiji malaikat penjaga bumi. Ieu kabeh nu aya di alam dunia aya malaikatan. Na awak urang kabeh aya malaikatan. Ceuli urang aya malaikatan, irung urang aya malaikatan. Para hadirin, laju janggot urang di dieu aya malaikatan. Pomo jelema mun aya janggotan, laju ngalaudu eta saceklekna. Para hadirin, itu jadi malaikat, ulah dikusut syaratna. Mantak mun tos wudu ulah dikusut. Sunah ieu bakal jadi muncar cahayana, bakal sakecelak cai tina wudu tetesan, bakal jadi damel malaikat ku Allah. Mantak jelema tukang janggotan mah sok rada kieu aya rada beureut mau malaikat doang. Ulah auh. Aya janggotan, nas aya janggotan deui. Aya malaikatan, nasuk ku urang aya malaikatan balurah. Dina pandangan urang aya malaikatan. Masya Allah, laju dina naon, dina ceuli, dina sungut, dina mata, dina irung, dina buuk, kabeh aya malaik. Masya Allah, para jamaah sadaya. Eta malaikat datang ke Rasulullah. Cek malaikat ieu penjaga bumi. Wahai Muhammad, aya naon malaikat? Woi, lamun ieu darah anjeun ngeclak kana taneuh, ku kami nyaho dibalikeun bae lembur kok
masyarakatna. Eta Rasul ngabela umat. Ieu bercucuran darah tuh. Pak, ya Allah, supaya ulah kecelakatan Rasul ngabelaan kabeh disesepan ku Rasulullah. Akhirnya kecelakaan sendal. Andai kata harita darah ngecelaka bumi, malaikat penjaga bumi tidak bisa dicarek. Mual bisa dicara, pasti orang baik dijungkulkan ke para malaikat penjaga bumi. Kumaha Rasul ngadoana? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Gusti cekang jeung Rasul, Allahumma hdi qaumi, mugi-mugi Gusti maparinan hidayah qaumi ka kaum abdi, fa innahum maranehanana kos kitu ka abdi, manedogan abdi, limpa abdi, malang abdi pakai batu, pakai tulang ontang, pakai kayu, fa innahum la ya'lamun. Sebab maranehanana eta can nyahoeun Gusti bahwa abdi utusan anjeun. Nah, geus urang ieu istiqomah ternyata hese. Eta para kiai mata kiai di masyarakat nu deul Bandung doakeun bae supaya arah rendah, ulah didoakeun rendah. Kadang-kadang orang teu dibaju gelap ka sia teh. Ulah. Teu dibaju geledek teh ulah doakeun mah endah bae. Tuh Rasulullah, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Cek lurah teh kudu dareunkeun kiai masyarakat ulama. Lamun hade kabeh lurah pagawean. Eta mamahana di dinya lurah eta dipuji kasabaran. Lamun kiai ngaping masyarakatna dareunkeun aya bae. Euy lamun kudu kabeh atuh kiai meunang hees bae pagawean. Justru pamahana di dinya tah la ayyah Allah bika rajulan wahidan khairun minad dunya wa ma fiha. Aya hiji jelema menang hidayah di Gusti Allah gara-gara urang milu ngaji ngadengekeun omongan urang, dia ulah kitu hidup mah kudu bener. Kali-kali eta jelema menang hidayah, daek bener, daek salat, daek ngaji gara-gara urang. Khairun minad dunya wa ma fiha, eta leuwih gede ganjaranna tinimbang dunia jeung usi-usina. Alhamdulillah. Untung terah. Euy, tah untung. Untung kiai jadi bari puyeng. Aku lah hirup teh hayang puyeng mah. Di dunia mah di tempat cobaan ieu. Cenah kula masalah sekararana di dunia tempat dicoba. Urang di kelas ini naik ke kelas 2, pasti dicoba. Mau dicoba atuh ulah naik kelas. Atuh bener kan dong bae. Ulah naik ke bo, ibu lagi puyeng ku anak. Eta ngadidik anak buat duit ganjaran. Lalu cenah kiai cek ibu-ibu mata cenah kula mah puyeng ieu ka anak, ieu bapak-bapak. Heuy, eta anakna darareug. Aku tinggal nanya doang, ngalah ka saha? Sakitu teh Bos. Bahkan ibu punten, ibu nyusuan anak ngurusan 3 detik. Bu, dengekeun, ibu-ibu mah untung. Gede keneh ngurusan anak tibatan salat sunah. Anak ceurik hayang nyusu, gede keneh nyusuan anak tibatan salat sunah. Ada keterangan gitu. Mata untung ibu-ibu mah. Dasar aing sanggup salat sunah cenah. Ieu teh ku kieu di meja. Beri ngurus anak bae cenah ieu. Anak-anak antum dijiwit mah supaya ceurik bae. Atuh teu salat sunah teh bae tutup. Aduh goblok sama kahayangan gitu. Oi, terus ya. Kumaha pala hadirin, eta Rasul ngalamun, kieu be Rasul di masjidku. Gusti akhirna orang kafir ge dibalikeun ku Allah hatena. Kumaha eta? Aya eta harita Atabah eta bin Rubai'ah eta jalma paling beunghar di Taif. Eta Rubai'ah teh boga kebun korma jeung kebun anggur. Boga anak ta Atabah jeung kakana hiji deui. Boga bujang eta Atabah ngaranna Adas. Sajana. Ulah kamari ka Taif. Ka Masjid Qur, ka Masjid Adas, ka Masjid Sayyidina Abdullah bin Abbas. Ulah karek saminggu balik umroh. Balik ulah tanggal 28 Jumadil Awal, Idul Akhir. Kakara bulan 10 poe di imah. Ka Taif pula ziarah. Kumaha ka Masjid Qur bisa salat tadi. Lantaran masjidnya kan ukur 4 meter kali 4 meter. Itu masjid untuk sejarah. Simbol doa.
akhirna cek atabah kana adas kabujangna adas iya korma ku dia bikin ka Muhammad tuh Muhammad karunya kenis dulu cek atabah bawa ku dia kebon iya korma untuk anggur akhirna eta adas berangkat ke Rasulullah begitu berangkat cek adas man iya korma jeung anggur di saha di dunungan kula ngaran Ki Atabah akhirna ku Rasul dicanda eta anggur jeung korma begitu Rasul bade ngadahar korma eta Rasul ngucapkeun kalimat Bismillahirrahmanirrahim eta adas kaget cek adas lam akulha hadhil kalimah ahlu hadhil qaryah cek adas heh anjeun urang mana cenah kula urang Mekah sangarang anjeun Muhammad ada gitu kunaon kula can ngadenge tah naon hiji kalimah anu diucapkeun ku anjeun lam akur can pernah aya lam yakur can pernah aya nu ngucap hadihil kalimah kana ieu kalimah ahlu hadhil qaryah ahli kampung ieu sebab teh nyahoeun kana bismillah lantaran urang toib jan asupis tuh kaget manehna cek adas teh hah Bismillahirrahmanirrahim cek Rasulullah anjeun urang mana kaget geus urang kitu balikeun mun aya urang jangkilang deuk dahar teu maca bismillah tanya aya dia urang mana jauh umat Islam kudu bismillah Masya Allah cek Rasulullah urang-urang Mekah saya ngaran anjeun ulah Muhammad kaget eta Ki adas teh kaget ari anjeun saha cek Rasulullah kula adas orang mana orang Ninawi di mana eta Ninawi di Baghdad di Irak oh cek Rasulullah anjeun ti Ninawi orang kampung Yunus bin Matta kaget adas anjeun cenah nyaho kana Yunus bin Matta cek Rasulullah Yunus baraya kula dulur kula Yunus orang Ninawi orang Irak kula orang Mekah Yunus dulur kula Yunus nabi kula nabi cek Rasulullah eta adas kaget da kieu adas teh di Irak maca Injil nu asli cek kiyaina jeung kolotna teh adas bakal aya nabi akhir zaman orangna orang Mekah ngaranna Muhammad bahkan anjeun bakal panggih jeung ieu nabi kaget adas berarti kolot aing jeung kiai aing jeung aing anu ngomongkeun anjeun teh Muhammad nabi berarti panggih jeung kaula langsung adas harita keneh syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah adas asup Islam dudungan nama kafir keneh Ki Atabah dititah kudunungan tepung jeung Rasulullah saha untung adas nu boga korban saha dudunganana Atabah nu untung mah adas jalma nu dititah mantap mamang lamun dititah naon bae baik juga dengan keuntungan dititah ka imah jahe itu janda hera bae teu ka mamang dikawi Robbana karim akhirna adas asup Islam kumaha eta untuk menjaga pertemuan tadi adas jeung Rasulullah didinya di dalam masjid adas aya merekna di Thaif kamari deukeut jeung masjid ku paling ge jarakna 50 meter itu masjid adas ieu masjidku simbol pertemuan adas dengan Rasulullah akhirnya Rasulullah 10 poe di mana di Thaif uih ka Mekah menuju kota Mekah sukses Rasul tidak berhasil nu asup Islam ngan saurang doang adas Masya Allah para hadirin barang datang ke kota Mekah Rasul tetap dengan lemas tapi semangat baik Rasul papanggih ke jin akhirnya tak benar manusia tak iman harita jin iman beat ke Rasulullah matak di Mekah nugus umroh jeung ka Mekah pasti ziarah ka masjid jin deket Maklah sebab itu beatna jin ka Rasulullah asum is
Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarum minal jin fazadahum rahaqa inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa'amanna bih. Masya Allah, dalam mata ilu tapi Rasulullah terus sabar. Akhirnya jin baladirin anu ilu anu mantap kiai ke istiqomah temoga santri terus doi semua jin mangilu ngaji ke uang. Mana santrina majikan anak bisa jadi itu wabah saat jin komah di nama. Masya Allah, kalau hadirin hadirat, inna minal muslimun wa inna minal qasitun. Jin eta aya jin Islam aya jin kafir. Maka sok aya dalam muka sandingan, awas muka sandingan ayo kayak kopi pahit kahayangna jurig mah. Maka mun aya muka sandingan ulah dijampe cokot kentai kotok nu medok lantung teh sesegeun kana letahna di rumah. Kalau bau berarti enak cagur. Sebab jin mah kalau ngomong bau pahit asal geus pahit becakeun. Oh jin moal pahit di kentai kotok. Akhirnya kumaha hadirin, Rasul berangkat, jin beat ke Rasulullah. Setelah beat jin para hadirin, Rasul ke Masjidil Haram. Oh ternyata Rasul dihina oleh orang Quraisy, oleh orang mana Thaif. Rasul diledek, disambit, dibaledok, dibalang. Rasul sedih. Pada waktu itu tahun Umul Hazan. Untuk menghibur kesedihan Rasulullah, Rasul berangkat ke Masjidil Haram, dibedah dada Rasul, langsung dikumbah ke cai Zam-Zam. Lain Rasul kebersih, rumantak Rasul dikumbah ke cai Zam-Zam. Allah rek ngangkat derajat cai Zam-Zam dengan sebab mencuci badannya Rasulullah. Sebab cai Zam-Zam asalnya di Rasulullah. Sekarang doa di alam dunia di Rasulullah. Akhirnya Rasul di Isra dan di Mi'rajkan. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Di Isra yang dimana Rasulullah. Ternyata Rasul dibalik dihina, dicaci oleh orang Quraisy, orang Thaif. Rasul diangkat derajat tu Allah Subhanahu di Isra yang di Mi'raj yang tepang Rasulullah jeung Allah Subhanahu wa taala langsung ringkes bae. Rasul menang tugas di Gusti Allah salat rukun Islam anu jumlahna 5 perkara anu 4 dibardukeun di alam dunia anu hiji mah di luar alam dunia. Ialah ketika Rasulullah Isra Mi'raj nyaeta salat nu 5 waktu. Nyaeta geus ieu salat teh Pak punten ibaratna dina awak mah hulu endaskeun. Sholat eta ibarat dina awak orang hul dengan dia lamun jelema Pak ya pemuda aya huluan eueuh leungeunnan yu eueuh sukuan jelema lain anu jelema lain kumaha aya panjelema sakieu eueuh sukuan eueuh leungeunnan tapi aya huluan jelema lain tapi jelema sapotong jak kamari tadi Qatar keur main bola Liga Dunia panu maca Quran jelema buntu eueuh sukuan, eueuh leungeunnan, tapi maca Qur'an jelema lain. Jelema tuh lamun ieu aya huluan mah sanajan eueuh sukuan, eueuh leungeunnan, arane uang bae. Jelema bae. Tapi lamun aya leungeunnan, aya sukuan, aya beteungan, eueuh huluan, jelema lain. Apa kuarane? Bobong. Eta ke jelema kitu. Salat eta ibarat hulu. Jelema sedekah rajin. Zakat terus, puasa daekan, aya salat henteu. Jelema lain bobong. Geus wae kasalaran. Ibuna salat, bapana, anakna, minantune salat. Cek ibu-ibu mata kisina kiai, ulah majarareng. Pararus hararan kunaon jibu atuh boga salaki ka beneran tilok salat salah teteh boga kanu kitu musok salat ngabuat kene boga kanu tilok di mata ge teteangan minantu geus rek salat kolot lama ge ngomongna teger kada naon dia mimin teu kawin mah asal kan sok daek salat tuh sakitu
Ada gitu dalam manusia satu kumaha, ganti. Cek ibu-ibu mata ke cenah kiai kudu mah jengkel. Kunaon kabeneran boga salah kita na salat. Tilok salat. Laju kumaha kiai minta talak doraka. Ibu minta talak ka salat dina tilok salat. Ai. Eta mah kan itu ge diajukeun kana hakim teu bisa tilok salat. Waduh. Kumaha cenah Pak Hakim salah di tilok salat ih atuh salah teh. Lamun teh barang na pae. Teu huda. Mamula pes doang terong di leo. Beunang teh mah diadukeun. Gitu. Kunaon ieu teh tah minta talak atuh kumaha jeung teu hirup ieu bae. Doang terong di leo. Oh, aya teh kumaha atuh kula seger bae. Meunang diadukeun. Eta mah tilok salat. Asal lalaki mah ibu ya. Ibu sungut luhur dicocokkan, sungut hadap di jalan. Aku ngos, kemenang minta talak. Ayatnya kan tilok sholat, urusan mana dengan Allah. Sebab jaga mah pisah salah kita kemajikan. Yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yauma idin sa'noi yumni. Pindah pisah salah kita kemajikan. Salah kita tilok sholat, kemajikanna osok, jaga di akhirat pisah. Salah kita kalender. Wah, kena neraka kalender ieu. Bapak jika anda ke surga, bila aku cenah mamah teu tulungan, hampura bae Pak dadah cenah. Itu bisa. Dia jadi akhirat. Tidak gampang. Kumaha cenah kiai kudu cara rengke. Leus teuing teh mah ibu mah asal takwa ka Allah, takwa ka Rasulullah. Aya teh cenah salah kitilok salat leus teuing, hitung-hitung urusan kebo bae. Harusnya. Makanya lamun isuk-isuk tanya, ndak kopi heula kan langsung nyarap, gitu. Paling kita tadi cabok. Jalan makan sarolatnya sarol. Heuy, sok. Di zaman Nabi Musa dengikeun dia. Aya awewe zina jeung pemuda. Saeusna zina, leunuh eta awewe. Saeusna leunuh ngajuru dipaehan anakna sebab isin. Jadi boga anak di luar di akhirnya ia pemuda yang pemudi menang hidayah taufik ti Allah. Bebeja ka Nabi Musa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayeuna ieu pemuda yang pemudi datang ka dia. Kami bertobat di Nabi Musa ka Allah. Nah gitu, udah dosa anjeun. Ieu kami diterima moal tobat ku Allah. Jeung Nabi Musa dosa naon ieu? Sia duaan. Hiji kami zina. Terus geus zina teh reuneuh, ulana cek eta we. Terus geus reuneuh ngajuru langsung anakna dipaehan. Iya kami tobat ke Gusti Allah, diterima moal. Cek Nabi Musa, mabur sia dia. Mabur dia, moal diterima ke Gusti Allah sebab dosa dia gede teuing, hiji zina, kadua maehan. Eta pemuda jeung awewe tadi ku ceurik bari leumpah. Tidinya dongkap malaikat Jibril. Cek malaikat Jibril, Musa aya naon? Eta awewe pemuda jeung pemudi ceurik leumpah. Pokok cenah hayang tobat ka pangeran. Terus atuh kula dicare. Sebab dosa kan gede teuing malaikat. Naon gitu cenah Jibril eta Musa dosana hiji zina, kadua maehan. Cek malaikat Jibril, Musa apakah anjeun teh nyaho aya dosa nu leuwih gede tibatan eta? Mana? Dosa ninggalkeun salat sawaktu bari ngahaja-haja leuwih gede tinimbang dosana zina jeung maehan. Kadeng. Ayo sih ada lalawan diri kana salah. Dan jadah doang. Makanan delekeun dia. Pala dirot-dirot. Ieu syarat munasabah cek Rasulullah. Engke jaga umat aing di akhir zaman at-tahawun anis shalah. Lalawala kana salat. Mata kumaha? Teu pilih eta salat maghrib ngan 3 menit. Aing mah narik ngangkut semen 50 kilo ka bawah. Aing ngangkat leungeun Allahu Akbar palurah. 2 kilo 20 kita angkat. Aneh jeung kita. Makanya wayana anak urang ta'allamu qabla an tazawwaju. Pemuda kasih bager bujur haud. Pemudanya kasih bagernya geus urang kawin belajar sok. Belajar bab adus, belajar sampai di eta kewajiban saraki. Dan sampai kawin, botak jeung gundur. Hartina pamajikanna odog, sarakina bodoh. Begitu beres kawin, neng, bagaimana kalau malam ini kita mesmeo? Oke, aduh oke, itu kewajibannya. Salah kina, neng, apa nggak sampai adusnya? Atau apa? Saya mah dulu ngaji di Abadi Maskan.
Oh iya, kita apa enggak? Aku apa? Juga enggak pati-pati kawin, baru enggak pati-pati kawin. Cek siapa majikan anak. Coba pengen dengar. Kos mata niat mandi adus. Cek salakina nawaitul ghusla lidil fitri. Nek adus lebaran tuh. Cek majikan anak. Ilsin. Ay gitu kunaon he? Salah. Eta mah niat adus lebaran. Ay gitu kudu kumaha? Dagekeun cek pamajikan anak. Niat adus wajib mah cek pamajikan anak. Nawaetu soma godin. Ieu deui rada edan. Cek salakina, "Neh, jama jatuh make godin-godinan baheula cek." Akhirnya pas saya salakina pamajikan. Kadang ku bapana, ku bapa bikana. Ieu kunaon cenah dari duaan pangeuteun anyar para saya adu ngomong. Atuh ieu Pak cek anakna. Si A ngisieun ilsit teh bari ilsit. Ai kitu kumaha neng? Cenah niat adus wajib nawaitul ghusla lidil fitri. Pansalahnya Pak, nu bener mah cek neng nawaitu sama godin. Cek bapana nek nawaitu sama godin. Hade nek nawaitul ghusla lidil fitri teu naon. Minantu edan, pamajikan goblok mitoha sereng. Akibat bararot bodoh. Makana wayana ulah dianggap enteng. Jelema niat adus teu baguk kesangke niat mandina atuh teu sah salatna. Dianggap lalawor, udah sahabat itu udah ganti dijabah doa. Ulah lalawor ieu jampe adus deulana. Di ada. Bisi na usah Idul Fitri deui. Nah, wayana. Geus ibu, wayana anak urang teh nya isuk-isuk SD, tos dohor madrasah, ti penting ta belajar maca Quran. Cenah anak ulah mandek mondok bae, kok bae dasarna ge. Atuh nya nu mondok teruskeun nu sakola nu bener sakolana, ulah sok lalawora. Dasarna ulah jadi kiai kabeh bisa berebut berkat. Nu mondok kudu aya. Atuh nu jadi eta mah geus bisa maca Quran, geus bisa usolli palurah, geus jadi lurah mangga, geus jadi DPR heug. Geus jadi polisi mangga, geus jadi abri mangga, sebab salat mah kewajiban kabehan, teu pejabat teu rakyat, teu nu miskin teu nu beunghar, teu nu bodoh teu nu pinter, ibadah mah kewajiban masing-masing. Mangga kata ngaji teh wayana saminggu sakali. Pangbuon. Jadi lagi jalan ngaji. Pemuda ngaji uang sejam kudodok ning majelis taklim. Iku pahalane sarua jeung tahajud sapeuting 100 rakaat. Sejam. Ih, maca kitab ora apa ora. Mageledu bener rokok pior-pior. Tapi etara pahalana leuwih gede tibatan tahajud sapeuting 1000 rakaat. Cek hiji kaul. Cek hiji kaul mah ditajudin 100 rakaat. Dina kitu atkia. Cek hiji kaul mah wah 1000 rakaat. Diuk doang aja dombe. Ngaji mah nganti ungut, teu nganti molor beres. Segitu. Bener tak? Atuh mantap mun ngaji, Bu. Ya misalkan pengajian bapak-bapak penting. Ibu lah cicingan, Pak ngaji nya, heuh. Bawa termos lumayan. Kenal termos ih bisa aya kaki nu batuk sekali nu teh hangat. Lumayan tuh bawa termos. Jual deui Suminta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas Suminta. Enggak apa tuh ki anak kopi ki. Ai gulana jelaka. Kita berdua anak kopi doang. Alhamdulillah. Saya termos ai, kopina ai. Jual deui Assalamualaikum. Sarmin. Anak kan? Sarmin anak. Tenang, Sarmin. Pokoknya aku asuk kuning YouTube ki. Sarmin ki. Weh, Min, enggak apa ki? Gula. Ai kopine jelaka. Anak gula doang. Alhamdulillah ku kopi anak gula termos anak dihijikeun jadi naon? Kopi. Assalamualaikum, saurang deui. Si Udin. Din, mau nana eta? Gengsot. Waruh tau ora ki wong iki gengsot. Eta gengsot teh urang Sunda mah sepandang deur di kalapaan. Dipatna arana. Gengsot arana. Aku tutup ditutup tolong.
Tutuk arane ki. Ki gongsot mah ki dangdeng, di keuretan, di sepan, di kalapaan. Itu gengsot. Ancemon ku reki mah ki. Lamun iku dudu orang anak lapane, iku dudu gengsot, tapi sepan dangdeng. Tapi lamun make kalapan arane ku gengsot, ancemon pun mah. Apa ki? Ancemon din kuy. Kuy mau ancemon. Anak lapan atau ustad kenapa lagi suka keremian jak lapan kalau teuing bangsa bergerak ustad liang tayna loba keremian. Assalamualaikum si Agus Gus sirang ku ngabakta apa mantu kita jadi tekak di Jakarta itu gawa rokok bangsa rokok terus jarum coklat rokok ngebios bae dipuput masjid. Assalamualaikum, salam, Sarman, Sarmin, man sila mau naon, tapi ya gas, karena rokok ayah gas awal, lumayan, jual deh, si Dadang, dan, woi, mau naon dia, aku mau pengenyot doang, mau naon mau bibir doang kita, rokok terlalu itu mau pengenyot doang, itu bibir berarti, alhamdulillah tuh, wasilah kompak mah, ancemon, ayah. Kopi ai, gula, termos, ancemon, rokok, gas, nu ngenyotna. Mantep kok. Kunaon minggu hareup, si Udin mau termos, Sarmin mau termos, Sarman mau termos, si Agus mau termos, kabeh mau termos. Cebusan bangsa teu dileo bae beuting ieu. Betul mau naon kiai. Rokok eueuh ancemon eueuh. Dengarkan ibu-ibu, oke, sahuak, nanti karena, tukang foto sih, mulai itu, gitu, bongkong jaran itu, klemen gitu, ini tangan anak, sikil anak, gitu, udah selaku, murid sih loh. Alhamdulillah, ibu, dengarkan ibu. Sahuap kadaharan, sasiripit cai, di dahar kudu ngaji, diinum kudu ngaji, malaikat rahmat tarurun ngadoakeun ka jalma nu mere kueh di pangajian. Teu cukup ku amin kudu mawa kueh. Amin. Mau hendak ya gara-gara dulu. Tapi alhamdulillah ieu rajabat ieu malah ngaji mingguan. Aku kok mau rajabat ngeuneun deui. Ya, anak bandrek pada apa tuh? Untuk ya tas guys iya wasilah rajaban waya anak kurang kita sholat minantu urang kudu daek sholat urang nage kudu sok kabehan sok nah guys di bulan Rajab ieu wiridan udah lobakeun di bulan Rajab dengekeun hiji maca salawat dua parura istighfar anak istighfar ku di bulan Rajab khusus turutan lamun ibu butuh mun geus arapal turutan istighfar khusus di bulan Rajab parura baca ya turutan kabehan Rabbighfirli warhamni watub alayya Rabbighfirli warhamni watub alayya apal coba wong wadon kabeh ibu-ibu ki wis pokoknya makin ki wong lanang ku cicing menang gua aja coba ibu-ibu ya terus wajibur ni warpa ni sakalian tahiyat sih orang beres pun lelaki apa? Coba ayo warhamni watub alayya nganti luar ayah coba nu benar sajal mah maca istighfar iya palurah di bulan Rajab 70 bacaan tiap penting 70 kali diampura orang itu asal nanti Rajab dia karena jawarep cukup amin belum maca amin maling maca jora mudah-mudahan mat Rabbighfirli warhamni watub coba bareng Rabbighfirli warhamni watub alayya maca di daripada main HP daripada rubuh karena reblem mending maca ya tadi bulan Rajab Rabbighfirli warhamni watub alayya Rabbighfirli warhamni watub alayya pas enak muter bu terus udah baca salawat itu pendek baik
ku salawat kan kata anu salawat sipa, anu salawat kamilah, anu salawat ibrahimiyah, anu salawat asror, anu salawat taisir, anu salawat petir. Anu salawat petir ya. Mana kan salawat petir? Tidak kiai atuh eta mun aya petir. Culuk ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, itu salawat petir arane. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Wis itu bae wis. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tasbih mutar insya. Ah, apa kenanya? Itulah. Lain ke mata salawat itu. Buka wudu diganjar, ke buka wudu diganjar. Lagi ngelamun ge diganjar bae. Insya Abunya ibaratnya baca sholawat, mau sholat kiamat, enggak semacam kurang geus teu kadeuleul mata. Mak kadeuleul keneh kurang, mana ngageblek yang huruf nawa teu kadeuleul. Wah, ora kateleng iki ge rojak tanah parojok matane kitu. Nah, geus waya nanya, bapak kan baca sholawat jeung baca istighfar insya Allah waya ngaji saminggu sakal, sholat ulah tinggalin, waya jeung tetangga sing alalakur, jeung dulur sing alalakur, silih hampurakeun dosa, dunia geus model kieu, geus tereh kiamat. Lamun kula maca wasiat Kangjeng Syarif Hidayatullah Cirebon, sapaku bapana Syekh Maulana Hasanuddin Banten, ana 11 ciri kiamat. Ieu lamun dibejakeun ku kula, atuh sampai subuh urusan anak haji. Sampai pandang deui iraha bae. Sampai wasiat Kangjeng Syarif Hidayatullah kok bae tahun arep. Mudah-mudahan kabeh panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Pas ieu kuari jam 1 we. Jam setengah 12. Geus penting deui ulah yang ES, ibu yang ES. Panitia capek. Geus mudah-mudahan panitia sing saroleh, usahana sing mararaju, anu jomblo sing menang jodoh. Cenah sih amin aku. Mudah-mudahannya pengorbanan para panitia besar kecil tenaga harta benda dan pemikiran moga-moga sing jadi amal saleh. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan taj'aluna biha min ahli al-ilmi zahiran wa batina wa tahsuluna في عبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا وحسن مقاصدنا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اجعل هذه القرية قرية إسلامية آمنة مطمئنة غنية مرضية عندك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد أهل هذه القرية بجاه خير البرية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.